ولا تجعل في قلوبنا
عبادنا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أنزل علينا ورحمة القبور من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات والسجن إلى روحي المرحوم محب إجاب اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره كرهبة النيران اللهم اجعله لوحدا من النار وسترا من النار حجاب من النار اللهم اعط رقابنا ورقابه من عذاب النار اللهم اعط رقابنا ورقابه من عذاب النار اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله لا تعذبه اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله لا تعذبه اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعظمه اللهم إنا نسألك رحمة في الدين وعافية وجنب العلم وبركة في الرزق وطوبا قبل الموت ورحمة عند المغفرة بعد الموت اللهم حبنا علينا بسكرات الموت والنجاة من العفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Wih, jangan tadi. Wih. Ya, naik dia ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات Bismillahirrahmanirrahim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما Bismillahirrahmanirrahim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul nuhun ka Ustaz Taufik Yanti yang dibarangkantos mengenangkeun ayat suci Al-Qur'an, mudah-mudahan aya kabarokahan pikeun urang kabehan. Acara anu selanjutna urang sami-sami dalemkeun pengajian ataupun mau'izatun hasanah dibade disampaikeun ku guru urang anu dikendalkan pada Al-Mukarram pimpinan Pondok Pesantren Istighfar waktu sembahyang pagi. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibis syafa'at wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusi zakiyat, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim tabarrukan bi dzikri a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Al-ayah. Wa qala habibuna wa nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa bil mauti wa iza al hadis au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Puja-puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Allah Rabbul Izzati. Salawat salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar urang Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratal Mukarramin, guru-guru simkuring teristimewa Abah Ki Haji Madroji
Kiai Jargoni, Kiai Abdul Muttalib, Kiai Haji Guntur, Kiai Baha, Kiai Rafiuddin Anuti Bolang, Kiai Khairuddin, Kiai Nasir, Kiai Nanang, Kiai Haji Ali, Kiai Haji Umar, sadayana guru-guru urang daruakeun sing paranjang umurna amin, sing barokah ilmuna amin, subur milik rizkina amin, ditang tayungan ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal. Segenap orang tua kita, sepuh ini sepuh, tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, sipil, militer, Bapak RT, Bapak RW, mudah-mudahan sadayana tambih barokah, tambih amanah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus seluruh jemaah takziah anu hadir di malam anu ke-7 atas nama almarhum almarhumah Bapak Mukhlis. Mudah-mudahan nu hadir penting ieu dicatat sebagai ahli surga amin. Kabehanana asup ka surga amin. Kalawan barokah Ramadan, kalawan barokah ngariung, kalawan barokah silaturahmi di dieu, kalawan berkah takziah, berkah pengajian Al-Qur'an, berkah zikir nu tadi dibaca, mudah-mudahan bingung orang dileungitkeun ku Allah amin. Nu gering-gering calager deui, nu dengdek lempeng deui, nu balangsak sugih deui, THR cepet cair, nu usahana macet lancar deui, nu pamajikanana galak bager deui, nu mitohanana galak mudah-mudahan kontrakanana geura dibikeun. Nu tara puasa daek puasa amin, nu tara ngaji daek ngaji amin, nu tara salat jadi rajin salat amin, nu main slot samarga ledek amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Galedek amin. Teristimewa Sohibul Musibah. Berikut keluarga besar Abah Sarhali, istrina oge Mang Jaka, berikut putra putri sadayana. Mudah-mudahan anu ditinggalkan tambah sabar serta bisa melanjutkan jejak kebagusan almarhum amin. Anu ninggalkeun anak Kang Mulis, Abah Mulis, mudah-mudahan dihampura dosa-dosana, diterima iman Islamna, dicaangkeun dilegakeun di kuburna, menang ridho di Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun Gusti Allah geus netepkeun hiji perkara, mangka ketetapan Gusti Allah moal bisa dirobah ku urang, pasti bakal datang ka urang. Lamun keputusan Gusti Allah geus diputuskeun ka urang, tidak ada satu kekuatan apapun yang bisa menolak keputusan Gusti Allah. Lamun takdir Gusti Allah geus dibikeun ka urang, teu aya nu bisa nahan kana takdirna Gusti Allah. Betul apa betul? Lamun cak Gusti Allah sugih, sanajan pagawean geus bae pasti bakal sugih. Lamun cak Gusti Allah susah, sanajan gawe teureun-eureun pasti ujung-ujungnya bakal nu jadi pertanyaan, mending sugih mending susah. Kahayang mah kenyataanana gagah tinggal gagah,
Hebat tinggal hebat, turunan bagus tinggal turunan bagus, muncak Gusti Allah Ta'ala bagian sugih moal karahmat. Misalkan mamang ngahidmat di pondok pesantren Darul Akong, 30 tahun di Akong 30 tahun dek ngalimbah tah dek gawe tah mun eueuh bagian sugih mah jamal sugih bener teu karasa teu mang atawa katingali teu aya nu gawe 30 tahun di Akong datang ka kori teu sugih-sugih aya eueuh aya tah loba tah kabeh tapi tidak tertutup kemungkinan sanajan pagawean hees bae gawe henteu usaha henteu ngalimbah henteu pagawean hees bae muncak Gusti Allah sugih pasti bakal jelema hees bae 30 tahun hees bae Wis curiga. Paeh. 30 tahun hees bae hudang-hudang digusur ku Akong sugih mah sugih. Maka pagawean jeung usaha teu aya ta'alluq eueuh hubungan jeung kasugihan. Hajukeun naon usaha mun teu sugih mah hampura mah usaha lain nyaran sugih ibadah ka Gusti ngarah gawena ngarah usahana diganjar ku Gusti sabab capek mun mamang nyaran sugih datang ka kuari teu sugih-sugih capek tante mamang nyaran sugih tante nyaran hayang tante datang tante capek tante capek andai kata kita mencari kekayaan capeklah bakal datang ke urang tapi lamun mamang ibadah ka Gusti Allah pasti bakal dinikmati maka hampura sugih teu aya ta'alluq hubungan jeung pagawean teu satiap nu gawe kudu sugih teu satiap nu nganggur kudu susah betul sabab sugih jeung susah lain urusan urang eta mah katang tuan ti Gusti Allah termasuk lamun Allah geus nakdirkeun maut karena salah satu kepastian salah sahiji keputusan salah satu takdir Allah yang pasti bakal dirasakan ku urang itu adalah kematian betul mamang gawe di Akong sugih wajib datang teu mah sugih yakin datang teu ari pae Yakin. yakinan pae yakinan sugih yakin pae yakin sugih yakin pae sugih mancan mata sakabeh jelema deuk gawe deuk teu gawe pasti bakal pae nu sugih nu susah ujung-ujung nama bakal pae nu imah gedong pae moal anu loba mobilna nu gudang na ngabadeg anu tilok jakat anu tilok puasa anu jam 12 barang sahur nama ilu hajunya nyeduh STMJ Waduh. bae jasa ya aya we nu kitu bae ta modal Dua-duana. Modar. anu batur sahur ilu sahur batur buka ilu buka ti beurang batur puasa nyana jajan sama eta bakal paeh mah ji horeng bakal paeh ari nu rajin ngaji nu peci putih nu peci hideung haju nu main slot Modar. paeh lagi bari menang jackpot Wes. kabeh bakal paeh paeh teu nungguan urang rajin salat paeh teu nungguan urang tobat paeh teu nangguan urang sugih paeh mah rahasia Gusti
dihayang-hayang ge panjang umur ari wayah nama pasti bakal dihayang-hayang ge paeh ari panjang umur mah moal paeh karang. Kula sering nyaritakeun di daerah Gembor tahun 2016 kula keur ngobrol jeung guru kula nu di Cilongok. Aya tamu minta cai ka almarhum almarhumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah Haji minta cai keur saha mah? Keur adik kula. Kunaon mah? Dicaritakeun lah ku eta jelema. Adina boga panyakit bengek, TBC, asma jeung paru-paru. Buset. Lain ngaborong limbah, ngaborong panyakit. TBC, asma, paru-paru bengek. Di umur 15 tahun kaserang ke paru-paru. Haju asma, haju bengek dan segala macam. Sampaikan ke umur 35 tahun. Frustasi mah. Perasaan nu geuring ngagirukan ka keluargana, ngariweuhkeun ka keluargana. Gawe henteu, usaha henteu, ngariweuhkeun pagawean ngan ngalumpuk di kasur. Akhirna frustasi. Lah daripada hirup ngabebani orang tua mendingan paeh teh heula. Akhirna nyana nyopot belas. Dicampur baygon, ditambah autan, diseduh ku sorangan. Maksud hayang paeh diinum kunyana diinum lek karak satengah gelas kapanggih ku kakana. Sumut geus babusa. Wajah geus biru. Gegeraan dibawa ka rumah sakit Sari Asih Sangyang. Di ICU kurang lebih 3 poe teu sadar. Koma 3 poe. 3 poe koma di rumah sakit. Poe ka-4 mulai siuman. Poe ka-5 mulai rada sadar. Diasupkeun lah ka MRI. Medical check seluruh awakna dicek. Make alat nu diasupkeun okos mesin fotokopi. Diasupkeun ka jero. Hari kagenep pindah karawat inap, ka-7 karawat inap, 8 salapan 10, poe ka-11 keluar hasil pilek, dibawakeun ke dokter, diajikeun ka keluarga. Dokter kaget komo keluarga, kunaon sababna? Begitu dibacakeun, dokter kaget. Ternyata bengek cager, asma cager, paru-paru cager, batukna cager. Pesan moralna, pesan moralna, bisi aya orang Garut boga panyakit bengek, TBC, asma jeung paru-paru, obatna naon? Baygon. Ya, dicampur naon? Autan. Insyaallah Pak. Paeh. Hayang paeh malah panjang umur. Allah teu nakdirkeun paeh. Cacat eta kakuari. Kula boga babaturan kawin baheula di Garut. Kawin kami sebagai babaturan anak nganter. Nganter lah kami nganter, biasa santri nganter kawin, kumaha sih santri. Nya mah deuk nyerang parasman doang kan. Setengah rampok sabab. Ilulah ngadesan sabab di Garut mah besan ngabesan jeung akad sapoe rejeung. Tilok dipisah-pisah. Isuk-isuk berangkat kami rombongan ilu bareng. Kabeneran panganten awewe daerahna pegunungan rada nanjak. Begitu datang ke lokasi kabeh turun tina mobil. Begitu di jalan palangkan geus rapih, taman geus bagus, panganten geus dirias, meja akad geus aya, wali geus siap, saksi geus aya 2. Petugas geus ngajeje. Kiai-kiai undangan geus rata. Kami rombongan panganten lalaki turun. Begitu turun digandeng ku bapaknya ku emakna. 5 langkah menuju proses pengalungan bunga. 5 langkah deui kana proses dikalungan bunga ku calon mitoha awewe. Ngan jalana rada nanjak saeutik. Kami lempang teh handap calon besan awewe nangguan di luhur mawa nampan disiapkeun aya kembang deuk proses pengalungan bunga. Lempang lalaunan berikut rombongan. Nu mawa pajengan, nu mawa kadaharan, nu mawa parcel segala macam geus siap ngajejer kabeh. Begitu lempang lalaunan
tidak disangka dan tidak diduga di luhur aya motor lolos reman. Bayangkeun mah motor teu kuasai turun sakencengna teu katanagaan ku naon motor pas kabeneran nabrakna ka panganten sakali kahayang kula mah ka bapana ke geus kolot maksudna kunaon ka panganten pan hook mah geus diijaz geus siap proses pengalungan bunga panganten katabrak koma setengah jam hajinya ninggal di tempat diurusan dibawalah ka lemburna teu tulus ngabesa keadaan panik keadaan riweuh tagoyur kabeh akhirna rapat mendadak guru berikut keluarga panganten awewe berikut panganten awewe naon sababna sabab umur moal bisa balik deui nyawa moal bisa diasupkeun deui maut moal bisa hirup deui sedengkeun pengorbanan terlalu banyak sapi geus dipotong pajengan geus dibayar satengah kadaharan geus aya parasman geus siap tamu geus dararatan darurat bakal akhirna rapat mendadak hasil keputusan rapat bahwa panganten awewe siap ditikahkeun sesuai keputusan guruna kasaha bae pilihan guruna dikobong diangkot aya budak ilu ngabesan tapi can hudak hees kana diangkot ngaranna Mang Ajis wakil Rois Kobong keur heesnya na diudangkeun ku budak Jis aya naon digerokeun ku ajengan sepuh siap lumpat Pak Ajis kaget kana sebab teu nyaho carita ngaranna pahlawan bertopeng begitu datang ditanya dicaritakeun kieu haju singkat carita ku guru didakwa didoktrin Majis siap teu kawin siaplah atuh mah gratisan mah ieu ngaranna jackpot ieu gratisan ieu dikawinkeun teu kudu meuli jas teu kudu nyiaran mas kawin teu kudu mawakeun pajengan teu kudu mawakeun sapi tinggal ditanya doang siap kawin atuh siaplah bayangkeun babaturan kula mun deuk kawin malah ninggal Mang Ajis mun deuk nganterkeun malah kawin takdir Gusti Allah nu deuk kawin malah ninggal anu nganter malah kawin maka pesan moral mah lamun babaturan kawin ilu bae ilu bae heula haju ngadua ka Gusti Allah sugan bae aya motor lolos luhur emang ya Allah tabrak ya Allah tabrak Parah. iya luar biasa takdir Gusti Allah tercarita jadi mamang moal bisa nahan maut mah geus wayahna pasti bakal moal bisa maju sasiku mundur sadeupa di mana ajal geus datang ka urang pasti tiba dina waktuna urang kabeh pasti bakal maut teu kudu sieun maut ngeunah maut mah komo bulan Ramadan daek tah teh teu kudu sieun paeh mah naon sababna kabeh amal diinkito ku Gusti Allah teu kataklif pikeun ngalaksanakeun amal ibadah nu paeh teu salat nu paeh teu ngaji nu paeh teu puasa nu paeh tinggal ngedeng doang mantep apa henteu batur papanasan puasa nyana mah ngedeng batur salat nyana ngedeng batur haji nyana ngedeng ngeunaheun teu ieu mah ngeunaheun jasa baju dibelikeun ku amin gratis tempat disiapkan tanpa bayar kontrakan tari mangedeng mama tari mangedeng lempang diantarkeun dikuburkeun diasupkeun mandi di pandian baju dipakekeun tari mangedeng asal daek doang ulah sieun ka paeh jabaka nu kudu sieun ge
Ternyata saenggeus paeh bakal hirup deui. Ai nu ngeureugeh geus paeh hirup deui. Dina Yasin nyampekeun ka kieu ye. Ya wailana mambasana mim marqatina. Nyana keur ngeunah-ngeunah hees. Aduh, cilaka pajar kula mah teu ngabohong, pajar kula mah ngabohong Gusti Allah. Ieu saha sieun ngahudangkeun? Kula keur ngeunah-ngeunah hees dihudangkeun saha nu ngahudangkeun? Karena mereka merasa orang yang telah mati, mereka merasa lagi tidur. Begitu dihudangkeun panik jeung kaget. Ternyata betul. Hada ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Ternyata ieu nu baheula dijanjikeun ku para rasul-rasul Allah. Ulah sieun ka paeh jabakal. Nu ngeureugeh bakal hirup saenggeus paeh. Kula mah yakin ka orang garuduk. Ieu garuduknya. Garuduk mun cadel mah galuduk. Orang galuduk teh asal mah garuduk berhubung cadel jadi galuduk. Sabajingan-bajinganana orang garuduk insyaallah kula husnuzon. Sabajingan-bajinganana orang dia insyaallah satahun mah pasti 2 kali sholat. Idul Fitri itu iya orang di masalah mah puasa iluan puasa. Sholat, ayaklah sholat. Ngaji, nya kadeng-kadeng mah ngajilah udah. Kula mah gede hati emang. Mamang mah pasti bakal selamat di akhirat mah. Ya Allah ya Rabbah. Kira-kira selamat mah. Imam pada orang baik, ulah bebejak orang karet orang baik. Kira-kira selamat mah kira-kira. Ulah kenceng-kenceng selamat mah. Ternyata engketeh bakal dihurungkeun awak urang tina akibat kabagusan urang. Amal bagus ditandaan ku caang, amal jorek ditandaan ku poek. Anu awakna loba ku amal kahadean ngaji, rajin salat ngaji, semakin rajin yang mereka lakukan dalam ibadah, semakin hurunglah awak mereka. Dan semakin mereka meninggalkan ibadah, semakin poek awaknya. Komo aya jelema teh aya nu golongan-golongan anu masuk neraka bigoeri hisab, jeung aya masuk surga bigoeri hisab. Gampang malaikat ngabedakeun mana jelema pi surga, mana jelema pi neraka. Urang mah saru mah. Kajileuna mah ongkos ustad, horeng subuh jam 8 bae. Bener teu? Tapi santri mah mana aya santri kaberangan. Mana aya santri kaberangan. Mana aya? Mana aya? Mana aya? Lamun disair urang ka sawah. Nyair lauk, rek disair lauk. Kanyahoan tah lele ka lele, betok ka betok, belut ka belut, nila ka nila, jair ka jair. Kanyahoan mah. Atuh komong keudang di akhirat mah. Begitu disair jelema, rek disair ku Gusti Allah melalui malaikat. Kanyahoan mah nu hurung selamanya tanpa pernah badal. Saha mereka? Anbiya wal mursalin wasyuhada wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ta eta nu kudu dibaturan mah. Para nabi, para mursalin dan pewaris-pewaris mereka, para syuhada wassolihin, para ulama amilin. Hurung tanpa poek. Ya Allah ya Rabbi. Begitu dicopot hurung teu poek-poek. Surga terus dikasorgakeun. Bigoeur hisab dibereskeun heula ku Gusti Allah. Dicokot deui ku Gusti Allah melalui malaikat. Ku malaikat dicokot. Poek teu hurung-hurung. Metanya hu. Woi. Donald Trump. Modar siapa? Modar. Modar. Aduh. Firaun. Modar. Oh, namun kabeh mang nu hurung anu poek teu hurung-hurung. Murtadin, musyrikin. Golongan-golongan anu emang ka Gusti Allah, murtadin, musyrikin, jeung kafirin langsung neraka digoeri hisab. Teu dihitung deui mang, teu ditimbang neraka digoeri hisab sarajan bager jasa salila hidup. Neraka digoeri hisab. Geus mah gampang. Malaikat nu puyeng ge urang.
Begitu dicokot hurung jam puasa. Dek dikasugakeun pareng. Pareng jam 12:30 ngangkat ekstra jos. Aya gitu. Belum. Tah nu puyeng ge eta. Urang mah ongkos kica-kica. Kelap keling. Nyok kica-kicanya. Di urang dia kica. Maksiat beuki ibadah. Beuki puasa nama puasa, tapi tengah poe urang ngakan. Bayangkeun mah, tengah poe. Bayangkeun tengah poe mah. Kaimanan urang rempat. Nyeleup kopi di suduh ku cai panas. Bayangkeun mang jam 12:30. Coba ge bayangkeun tengah poe mang 12:30 bulan puasa. Aya kopi di suduh ku cai panas. Di sisina ekstra jos make es. Haju aya rokok sampurna mieu. Rempat iman mah. Puasa ulah. Puasa ulah. Puasa ulah. Ulah tolol siap puasa hayu. Duaan urang. Ngarokok ulah beja-bejanya. Duaan urang ngarokok. Kica-kica mah. Wayah buka taraweh panglepan. Oh. Atuh kuat ya nama jam puasa jam 12 doang. Kica-kica. Eta ngaranna rombongan kica. Maka kica-kica rahimakumullah kieu ya. Iya, urang mah maksiat beuki, ibadah beuki. Nah, nu kudu bingung ge urang keur hirup kudu nyiaran cacaang ulah nyiaran nu poe. Maka standar hirup lain kabeungharan tapi kanikmatan hirup. Kumaha carana? Ibadah ka Gusti Allah. Mang dek disebut jalma ahli ibadah, mang teu kudu make sorban karah mah. Teu ngatik make peci haji mah. Teu kudu make koko karah mah. Kajeun teuing bajuna aya merekan hijrah. I love Palestine. Asal subuh jam 11 mah. Lebih hebat keneh bajuna aya merekan Metallica. Tapi subuhna tilok tinggalina. Karena agama bukan saja sekedar tentang pakaian, tapi tentang amaliyah dan akhlak urang. Maka urang ulah nyiaran sugi, sakumaha diberena ku Gusti Allah. Urang mah teu pernah menikmati nikmat nu dibikeun ku Gusti Allah. Capek hirup teh mah. Coba ge urang nikmati mah. Kunaon sababna Kang? Kula teu bisa menikmati sabab dibandingkeun jeung nikmat nu aya di batu. Contoh. Ada gampang. Mamang naik motor Mio. Cash 3 juta. Kakemis datang, kasipatan nyampe. Kamamana datang, make Mio, cash urusan gampang 3 juta, hes meunah tibra. Di jalan dibawa ngabuburit lewat mau PCX. Cek hardeng ngomong asana ngeunah PCX. Mio nu keur ditumpakan pohon nikmatna ngabayangkeun nikmatna numpak PCX. Maka leungit nikmatna Mio gara-gara nyeleup PCX. Yang kita tahu PCX CC-na leuwih gede, hargana leuwih mahal, bodina leuwih keren. Urang teu pernah nanya, kanu naik PCX, tanyakeun setiap tanggal 27 siradah deng-deng. Bener teu? Urang teu pernah nyaho. Nyawana ngeunah doang. Mata kula dibandingkan nikmat nu aya di awak jeung nikmat nu aya di batur, capek moal karasa-karasa. Contoh. Leungitna geulis pamajikan gara-gara dibandingkeun jeung pamajikan tetangga. Bahaya. Karasa teu? Contoh, mamang sok nyeleuh HP kara. Sok nyeleuh HP kara. Unggal poe. Di apa ya TikTok eueuh? Aya. Di TikTok aya bikang geulisan eueuh. Aya. Loba. Sok dijeuleuh tilok. Dijeuleuh apa dileleunget? Abang bisul si ayo. Dijeuleuh apa dileleunget? Kongkoan. Nu di HP aya bitisan eueuh. Bandingkeun yang di imah akur teu? Bitis bikang nu di HP jeung bitis pamajikan nu di imah akur teu? Bagusan mana?
Maka kebel-kebel nikmatna pamajikan leungit kulantaran loba teuing nyelebihkan batur. Urang teu pernah syukuran maki pamajikan ieu mah ulah dileungitkeun nikmatna mah. Kajenting di HP bodas nu di imah mah kenyataan. Gelis ngimpi nyata hideung mending mana coba hayu. Gelis boga tatangga nu hideung aya nu di imah coba mending mana? Mending jore nu di imah apa gelis boga tatangga? 100 juta boga batur apa 100.000 boga urang? Imah gedong dieusian ku batur apa imah leutik nu urang? Atau nu urang benernya bikang jore ge mang kajeun teh imah sedang kerja jandela mah. Tinggal nikmati kurang, nikmati mah, nikmat rumah tangga, nikmat pamajikan, kumaha carana dipake ibadah ka Gusti. Lamun urang senantiasa ningali nikmat nu di batur selamanya capek hirup. Ngeunah teh tuh pas itu imahna gedong ceuk saha mah. Imah gedong orang Garut genep tingkat ceuk saha mah tanyakeun ke material geus anggeus ancan. Ulah asal ngeunah bae mah can pugu anggeus mah. Mobil mahal belum tentu membawa kebahagiaan. Rumah mewah belum tentu membawa kebahagiaan. Maka istri cantik pun can puguh mawa bahagia. Atuh urang kudu kumaha? Jieunlah bahagia dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Lain ngabayangkeun bahagia nu aya di batur. Imahna gedong genep tingkat ceuk saha senang. Mamang teu nya kamarna di lantai genep, WC di panghenepan. Asal ngising di tangga. Urang mengenaheun nya mah. Urang mengenaheun ieu ku Gusti Allah diberekos kieu ge daek ibadah ka Gusti Allah alhamdulillahirabbil. Maka standar bahagia bukan tentang rumah yang mewah, bukan tentang istri yang cantik, lain sawah nu lega, lain gudang nu loba, lain barang nu numpuk, tapi sejauh mana urang bisa ibadah ka Gusti. Sanajan imah leutik daek ibadah, sanajan gudang gede daek ibadah, maka sarua kahadeanana. Slow bae bae. Sabab Allah tidak pernah mempertanyakan ente boga harta sakumaha, ente anak saha, cicingna di mana, iman hakos kumaha. Yang Allah pertanyakan sia geus salat encan. Betul. Maka urang kuari bahagia teh lain tentang materi tapi tentang ibadah. Maka ibadah tema anak kudu jadi regenerasi. Ngaranna tarbiyatun, pendidikan kepada anak. Lamun kakolot melain tarbiyah karena birrun, kebaikan. Kakolot birrun, kanak tarbiyatun, kanak ngadidik, kakolot yang kahadean. Iya, budak leutik teh didik sing ngadarekeun ngaji. Tuh, aya majelis taklim. Aya pasantren. Di kiaian, di Kang Bahar, di Ustaz Rofi, silahkan. Regenerasi, naon sababna mentalitas masa depan bukan tentang kekayaan, tentang kekuatan keimanan orang. Contoh, kadang-kadang jelema yang mereka cari adalah tentang materi dan mereka lupa kosong dalam hati mereka. Ngaji tilok, sholat tilok, hirupna hambar mah. Rollingna isuk-isuk gawe, balik di pagawean ka kontrakan. Meuli dahar di Padang, nyaho magrib nyaho henteu, mandinya na, nyele TV, nyeke remote, nyele HP, lep HS, udang subuh deui, panaskeun motor, berangkat deui. Masya Allah, tidak pernah menyisihkan waktu sekedar mengingat Gusti Allah dengan zikir-zikir kita. Sebagai anak dileletik titipkeun di pondok pesantren. Budak leutik kuari mah budak leutik kuari. Mereka sudah mulai melupakan Al-Qur'an. Budak leutik kuari mah geus pohoeun ka Al-Qur'an. Sebab acuan dasar yang mereka jadikan tuntunan adalah HP. Ulah-ulah budak. Kuari mah nanyakeun masalah ge lain ka guru, lain ka Al-Qur'an, lain ka Blok Timur, nanyakeunna ka urang barat, nanyakeun ka HP. Betul. Zaman dimana sekarang HP jadi tuntunan, bukan jadi tontonan. Leutik keneh geus paseng main HP. Datang ka kolot teureun-teureun main HP. Lain ulah main HP mang, tapi bijaklah menggunakan HP. Bijaklah menggunakan HP.
Didiklah anak-anak urang. Ada tarbiyatul aulad qoblal wiladah, ada tarbiyatul aulad badal wiladah. Panjang teh ieu aya birrun walidain, berbakti kepada orang tua. Salah satu amalan yang hebat adalah wabil walidain ihsana. Berbagi kebaikan dengan orang tua kita. Bager kanu jadi kolot. Indung teh mang indung teh tunggul rahayu, bapak teh tangkal darajat. Indung anu ngandung bapak nu ngayuga. Indung teh jeung bapak urang teh kolot urang adalah sabab ayana urang di alam dunia. Maka urang kudu hade kanu jadi indung, ulangannya nyeri kanu jadi indung, kanu jadi bapak. Sedengkeun indung mah jeung bapak sacuduh metu saucap nyata nisbat kanu jadi anak. Bahkan doaul walid ala auladihi kadoail anbiya li ummati, doa anak kolot kan jadi anak seperti doa nabi kepada para umat. Mamang hajian tiap tahun, umroh tiap bulan, jarah wali songo tiap minggu, jarah guru unggal poe, tapi mamang teu hade kan jadi kolot tengetan mang teug ceuli kula mah sumpah mang. Mukjizat nabi moal datang karomah wali moal nyampe, barokah jeung maunang guru moal datang ka urang. Lamun teu hade jeung menjadi kolot. Naon sababna? Karena ridho Allah bagi seorang anak Allah tunggukan kepada ridho kedua orang tua. Maka hade kanu jadi kolot ulah hanya nyeri ka abah. Mengpeung abah aya keneh, mengpeung emak aya keneh, nu aya keneh bapak, nu aya keneh emak. Deketan abah, deketan emak. Ulah jauh ti abah, ulah jauh ti emak, rapat emak, rapat abah, deketan emak, deketan abah. Tanyakeun surat tanah di mana? Besing bawah. Anak tolol. Eta anak tolol. Ieu mang indung mah indung, kadang-kadang indungnya jeung abah. Eta indung jeung abah teu hayang diberekeun kudu jadi anak mah. Ja indung mah jeung abah kadang-kadang teu hayang diberekeun jadi anak. Ngan tengetan lamun mamang kanu jadi indung kanu jadi abah kabisana ngan menta tengetan mamang. Mamang bisana menta teu pernah mere. Meminta tak pernah memberi. Ka indung teh bisana menta doang teu pernah mere. Ka abah teh bisana menta doang teu pernah mere. Mamang geus kawin, mamang geus usaha. Hayangna dibere bae kumaha jeung ku abah. Di antarana mamang moal aya bagian sugih. Naon sababna? Mental susah. Mental pengemis, mental bae ka batu. Lamun urang gawe silahkan. Urang usaha teu naon, mental Gusti kula gawe hayang nyenangkeun jadi indung. Naon sababna? Indung sugih, bapak sugih, indung raja, bapak raja, anak mah jadi pangeran. Bener tuh mah. Indung sugih, bapak sugih, indung raja, bapak raja, anak mah kabeh jadi pangeran. Mobil dibelikeun, tanah disiapkeun, imah dijieunkeun, kawin dikawinkeun, sakola dianturkeun. Bagaimana perjuangan orang tua kepada anak-anaknya? Betul apa tidak? Tapi anak sugih kolot menjadi pembantu, bener tuh? Mamang sugih, kadang-kadang mamah dititipan incu doang, bener tuh mah? Mata kadang-kadang bagja anak can puguh netes kan jadi kolot. Bahagiakan orang tua kita. Tengetan, bungahkeun indung urang. Jangan sampai mereka menitiskan air mata kesedihan dan kecewa kepada anak-anak mah. Indung teh datangkeun ka nyeri hate kudu jadi anak ngecelak cai panu teh nyeri kudu jadi anak. Hajo cek indung disumpahan ceng aing mah nyeri hate ka sia. Teu eureun nganyerikeun ka aing. Aing menyumpahan ka sia tengetan ceng cilaka sia. Kula mah sumpah mah samemeh mamang paeh bakal cilaka sesuai pangdoan jadi indung. Tengetan mah sejarah agung di tanah Minang. Aya jelema urang lembur, lempang ka kota, gawe di kota ngalimbah ka naon? Sugih kuat, kawin jeung sugih. Mana datang deuk naong ka anak nu sugih. Berhubung gengsi, mana urang lembur, teu diaku sebagai indung. Nyeri hate indungna, dikutuk, disumpah jadi batu. Sejarah agung di tanah Minang yang bernama Malin Kundang. Jangan sampai mama kos gitu. Hanya nyeri kan jadi kolot. Bapak dinyeri, indung dinyeri, mamang dikutuk, disumpah, dikutuk, jadi asbak, itu mah coba ayo. Biak merokok enggak apa yang ayo. Sedih-sedih. Ya, bahagiakan diri kita dengan membahagiakan orang tua kita. Lamun indung neteskeun cai panon tanda bagja jeung bunga rempag aras na Gusti Allah.
Dek puasa mama keur bingung bae bari nyeklan tarang, anakna masih di Tangerang di kontrakan, can aya TF, can aya telepon. Cicing bae mana telepon, teu berani ka anak mah jaisin kanu sabeula. Dek menta teu berani jaisin kami nantuna. Nangguan dibere kun jadi anak. Ih, teu kanyahoan deui aya anakna datang jeung pamajikanana. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Man abunga ceng. Alhamdulillah datang sia. Teu naon mah. Mama ke cicing bae. Aya naon ceng? Kula rek mudik mah. Oh, mudiknya. Insyaallah. Ieu ke mama kula boga rezeki saeutik mah. Duitna di kana amplop coklat ke nyakandal dibikeun ka indungna ngageter nyekelna ge ceng. Aing mah teu pernah nyekel duit apa kos ceng. Bunga kula maceng kasihan ngecelak cai panon rempag aras akibat bahagia menjadi indung jeung menjadi bapak gara-gara anakna ngabungahkeun hampura bukan sekedar materi saja dicekel ku indung ceng duit di mana sia ieu Spanyol talain Spanyol ma kula mah gilok maling mah cek mah kitu menang maling haju ieu duit di mana sia ceng gede amat loba amat pan didoakeun ku mah aceng berkah mah didoakeun kumaha dijabah ku Gusti Allah acing menang jackpot. Wis. Aduh. Jackpot deui bae. Anak tolol tangaranna. Kakolot mari diharap atuh tolong. Ngeracun kolot. Itu halal mah kesang urang. Kesang urang. Balik urang ka Jawa, balik ka Rangkas, balik ka Paneglang. Imah emak dek runtuh, sorondoy nak bala locor. Mak, ku aceng dihadekeun. Bener cek, tenang mak dihadekeun ku aceng. Mak ceurik bari salat Gusti, Gusti boga anak ngartikeun jasa. Ceurik indungna. Sorondoy hade, tukang dibayarkeun, bahan dibelikeun. Ku ari imah teu bocor, WC diserahkeun. Anakna jeung minantu mudik ngeunah. Ya Allah, kebal-kebal mana nanyakeun ceng. Sia duit di mana ieu ceng? Ngadekeun soron lai imah ceng. Di mana sia duitna? Ih mah, ulah loba tanya mah. Taneuh hareup dijual ku aing. Anak tolol. Anak tolol. Lenyok. Aya nu kitu we. Eueun ngaku. Iya bungakeun indung, bungakeun abah kurang, bahagiakeun mereka. Bungakeun kurang, ya Allah ya Rabbi. Ngatak baheula mah baheula ka mama sok aya nganteurannya ka abah sok aya nganteuran make rantang haju aya sangu akeul haju naon karah sayur medok haju aya bandeng dibawakeun ka emak nganteuran karana Masya Allah datang ame puasa biasana ditanyakeun mak keur naon cager tah mah dibere tah ku anak teh baheula manganteuran mah sapu kieu anak jeung kolot ku ari mah loba jasa kajadian di lemur kula aya kajadian kieu mah minantu jeung mitoha silih santet ieu aya nu ngata cai ka kula ngata cai moal ka orang Garut moal udah cai assalamualaikum waalaikumsalam ji ma di mana ieu di itu sih gula mah di karet tengah belah mana belah mana beladinya lah Garuduk nya di dinya deket Ustad Baha deket wow di wow ku Ustad Baha wow aya naon mah tuh Kang mata cai Kang keur saha keur minantu kunaon minantu Kang minantu galak kamah Kang telok nanya telok mere kakula haju anak kula jadi robah kuari tata dina bager kakula kuari mah teu bager telok nanya anak kula lagi Kang kita minantu kunaon meureun Kang girukeun meureun kakula Kang oh ya Allah ya Rabbi sangarana anu ieu cayeuna ieu kula ginungkeun kula kanyahoan hiji geus kagalot geus masalah di bawah isuk datang budak ngora awewe Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di mana no? Di karet. Karetnya belah mana? Aja roh. Di Garuduk. Itu Ustad Baha. Ari ka Haji Anu, Tommy Toha. Ari nok sangaranna. Neng Anu. Di
manu kamari teh. Dia mungkin mitohan. No, aya naon tadi ya, Kang, mata caikan keur mitoha. Kunaon emang minta, Kang mitoha galak. Kula beak dibintihan Kang, ya Allah, ya Rabbi kula beak. Kula teu betah di imah Kang, ku mitoha beak dicaprak bae. Masak salah teu masak salah, nyeuseul salah teu nyeuseul salah, di imah salah teu di imah salah, beak kula carekan. Kula bingung ih sanu bener ih sebenarnya. Kula ditanyakeun ka Ustaz Bahaj kula ieu namanya. Aju Kang kula minta cai ke rumah, geus kula ka dieu. Jampe kula. Neng, ulah kanyawan ku mamitohanya. Hijikeun we kagalon. Bodoh lah. Nu emak digalon, nyana digalon. Ribut malaikat jero galon. Ribut malaikat. Tak jero galon. Iya, Mang, sing adanya Mangnya sak gedeung jasa ilmu di dunia mah Mang. Lah kos kitu ieu jeung tatangga. Sing hade mah. Gusti Allah bageur karaha. Urang nganyeri Gusti Allah tiap waktu Allah mah ditangguhan tobatna urang. Nu ribet ge jeung tatangga mah. Salah sakali 30 tahun inget bae. Bener tuh Mang? Bener. Komo jeung pamajikan mah. Salah sakali mah 16 tahun ditanyakeun we. Tapi urang sing hade jeung jelema komo jeung kolot urang. Salahna urang geus urang kepada maklum bae. Kolot ngartikeun ka budak ngora. Ngan emang nage budak ngora kuari mah teu kos baheula. Baheula mah cicing di imah mitoha gede ka isin. Baheula mah cicing di imah mitoha teh gede ka isin baheula mah. Cicing di imah mitoha meme subuh geus budak. Naon sababna isin di mitoha. Kuari mah jam 11 karek budak. Iya nya dalam artian kieu hade ka kolot lain sakadar ka anak sorangan minantu ge ka mitoha sing hade mitoha ka minantu sing hade aya naon mending obrolkeun hok Mang hirup sakedeung jasa salat mah geus teu kudu dipagahan deui mah di Cilongok 2 rakaat di Kendal 2 rakaat di dieu 2 rakaat Johor di dieu 4 Cilongok 4 di Mekah 4 di mana lagi 4 asar 4 di mana 4 maghrib 3 di Fatul Muin 3 di Fatul Wahab 3 di Fatul Qarib 3 di pengajian di mana maghrib 3 bae isya tetep kabeh akur 4 mah nu hese ge Mang ilmu sosial jeung masyarakat lain jelema beda urusan jeung beda masalahna gedekeun hati urang koncina bagja lain ku materi bagja mah ku gede hate narima pamasti ti Gusti Allah komo urang nu penghirup sing hade sakumaha bajinganna urang sakumaha galakna urang sakumaha tukang mabokna urang tengetan mah Allah nangguan tobatna mamang misalkan mamang mabok bae kudu sampai kana klimaks mah sebab disindiran ku Kangjeng Rasul cek Kangjeng Rasul isma sita hidup masa daekna urang mah terserah ke Kangjeng Rasul dek orang garuduk mabok bae elos dek zinah bae elos dek orang garuduk maling bae elos tapi sing hade fa innaka mayyitun anjeun kabeh bakal pae sing hade mah seperti aya dongeng ye ayat ilu jawara eta jawara lempang tiluan nu hiji jawara beuki mabok nu hiji jawara beuki numpakan bikang beuki zinah nu hiji jawara beuki ngarokok lempang satiluanana tah lempang begitu lempang salah saurangna sukuna nendang kana teko ngaguling dicokot ku salah saurang kotor dikeprik-keprik kausang tina congot-congona keluar jin gede mah tapi teu satip nu gede jin ngan jin mah gede ngan teu sakur-sakur anu gede jin besi anu gede lain jin sing hade sia jin lain ngan jin mah gede keluar oh nu tiluan kaget jawara jin kaget cek jawara anjeun saha kula jin ari anjeun kula mah jawara garudu deka mana anjeun deka sepatan ari anjeun kunaon kaluar ih kula deuk nganuhunkeun ka anjeun nganuhunkeun kunaon jin kula teh di jero teko 300 tahun dikunci teu bisa keluar ku mamang diusap 3 kali kula kabuka bisa keluar
Maka sebagai ucapan terima kasih saya kepada ente, silahkan minta hiji pamenta ke kukula bakal dicumponan. Ke kukula bakal dicumponan. Oke. Bungah nu luar. Mulai jin datang kanu beki ngazina. Cek eta jin, bos, hayang naon bos coba minta ka kula. Cek nu beki bikang teh kula majin hayang ngabikang eueuh nu ngaganggu. Hayang numpakan bikang eueuh nu ngaganggu kula mah siapkeun bae awewe seluruh dunia siapkeun keur kula. Kabeh awewe seluruh dunia kula hayang ngajajal jin. Orang kawaron, orang etek, orang pangodok, orang telan, kula hayang ngajajal bikang kabeh. BO, micet, oyo, siapkeun kula hayang ngajajal awewe seluruh dunia. Haju asupkeun ka jero gua, kunci di luar. Kula hayang numpakan awewe sasebeutna. Heuh, gampang cak jin positif ieu. Tring pindah mata, pindah ka jero gua, berikut wanita seluruh dunia, Turki, Amerika, Uzbekistan, Cina, kawaron, etek kabeh. Beres eta datang kanu kadua. Bos, aya naon bos? Hayang naon coba? Cek nu beuki mabok. Jin kula mah beuki mabok jasa karah. Aju. Siapkeun tempat, kula hayang mabok di jero eta tempat 10 tahun anu ngaganggu. Siapkeun pamabokan jin. Sipas, whisky, Jack D, haju wain, haju tramadol, eksimer. Ciu, haju nipam, narkotik, gele, ganja, kabeh, SS, kabeh siapkeun. Nyawa aja kula bandar. Waduh. Yes, siapkeun pamabokan di jero guha kula hayang mabok sesebeuna eueuh nu ngaganggu. Geus gampang cak jin pas itu ieu. Ayeuna tring asup ka jero guha dikunci di luar berikut seluruh pamabokan. Datang kanu katilu. Anjeun hayang naon, Bos? Kula mah mabok embung bikang embung kula mah teu beuki mabok, teu beuki ngabikang. Haju hayang naon atuh? Kula mah hayang ngarokok doang. Kula mah cukup. Nu penting rokok seluruh dunia ayakeun. Lucky Strike, Marlboro, Sampurna Mil, Sampurna Kretek, Samsu, haju LM Mil, haju Bold, haju kabeh ayakeun. Lato, Gigi. Gecok kabeh ayakeun. Ting-ting bau kuburan hayu geus. Kula hayang ngarokok di jero guha eueuh nu ngaganggu 10 tahun. Cak jin positif gampang sama tering asup ka jero. Niti wancin nu mustari ninggang mangsa nu aluya. Tiba kana masana geus tepi kana waktuna sesuai janji di awal bakal 10 tahun deui bakal dibuka hiji-hijina. Mimiti jin mulai ngabuka kajawaraan nu beuki ngabikang teh. Dibuka laku jin buhana assalamualaikum begitu dibuka eueuh jawaban ti jero barang ditinggalinya geus ngajopak deh. Bayangkeun Mang 10 tahun numpakan bikang lecet lo bukan mah. Nyaret aku ngajopak deui. Cai mani ambaleh di mana-mana. Wah cak jin hudang sia geus beres sih 10 tahun ieu kontrak ieu. Sia yang naon kuari. Aduh jin nyerah. Horeng bikang seluruh dunia kabeh akur bodelan geus. Kapok kula mah geus kapok moal ngabikang-bikang deui kapok hayang tobat balikeun ka imah kula hayang kapanggih jeung nu di imah geus sonok anu di imah jeung anak pamajikan balikeun ku jin pindah ka imah datang kana kadua assalamualaikum akur ngajawab begitu dibuka ku jin nya ngajopak lambung kabakar dada kabakar beungeut geus hejo sungut geus ngelel ngacai oh ngomongna geus kalantur oh mabok atuh mah nya bau ciu oh segala macam anjeun hayang naon kula hayang tobat kunaon kapok moal mabok-mabok deui kula mah horeng ieu dada nyeri awak rusak kula mah hayang balik bae kana di imah sono ka pamajikan jeung anak sono ka keluarga balik ke nyajin kana di imah geus balik tobat tring balik kana di imah kanu katilu mulai ku jin dibuka truk-truk assalamualaikum imah kencang ngajawab da waalaikumsalam dibuka ku jin kaget awakna tambah gede ieu mah awak tambah gede marah ka jin goblok sia jin kan jada sia tolong kunaon marahan siang
Aing di penjara di gua 10 tahun jeung rokok, korek lah bohong. Korek ya. Sekarang mau ngarok aja. Penjara itu. Ya Allah. Korek lo bohong. Iya mah keur caritanya mangnya, keur carita ye. Sama maksiat orang sebagai aya azab pikeun eureun sebagai mah. Kula mah hayang jasa orang dieu kabeh ka surga babarengan amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Maka cukup kematian Bapak Mukhlis sebagai mauidho keur urang. Cukup kematian anjeunna sebagai mauidho keur urang. Hebat anjeunna, cak kula mah hebat. Naon hebatna? Gusti Allah nyieun cai susu tina perkara nu najis. Dilalahna perkara nu hina bisa ngahasilkeun perkara anu suci. Mang teu satiap kolotna jalma biasa anakna kudu biasa mah. Sanajan kolotna biasa ari gede hate mah anakna bakal luar biasa mah. Bapak Mulis teu boga majelis, putrana Mang Jaka boga majelis, hebat cak ulah mah. Mang Mulis dagang sayuran, tapi putrana ngararaji mah hebat cak ulah mah, luar biasa. Maka mulia teh sanajan rumasa lain jalma mulia secara turunan tengetan mang Allah teu pernah nyeuleut mamang anak saha mulyakeun ti kuari ka anak-anak urang ceng ulah kos abah aceng mah kudu nyahokan agama aceng mah kudu ngarti kana agama andai kata geus balik ti pasantren hampura bukan untuk dijadikan mereka sebagai ustaz ataupun jadi kiai tapi keur bekal pikeun awakna. Apakah nyana jadi bos? Mangga. Jadi pengusaha? Boleh. Pelimbah? Teu naon ngan hatena santri mah pekang ke lama ayah bos pernah mondok pernah nyantri di Kang Zaka ngeunaheun mah babaturanana deuk nyieun majelis bebeja kanyana bos aya naon duh tadi tuh bos tong coba tong datang bosna deuk naon sia deuk nyieun majelis bos butuh naon semen sih naon deui pasir sih naon deui batu kali sih naon deui beusi kabeh tolong kabeh tenang, ulah sieun, ye, ulah pernah mondok nyaos susah nasia. Cokot ke material, besi nyokot, semen nyokot, pasir nyokot. Ih, bos bener cokot bae, duitna masing-masing. Bos tolong. Nya, ari hatena gede mah, hatena pernah mondok minimal bakal boga rarasaan mah. Kasusah batur teh bakal peka urang. Tak mamang balik di pondok dek jadi pengusaha mangga dek jadi pedagang teu naon nu penting mah geus aya modal iman ka Gusti Allah di akhir zaman mangnya ieu meungpeung nuklir terjun ke pikiran boh bisa terjun ka paeh kabeh mah beda kawin ngara kiamat maka kula ngadoakeun mudah-mudahan kabungah almarhum Mang Mukhlis lain kabungah tentang materi tapi kebahagiaan beliau adalah ketika anak-anaknya bisa ngamalkeun ilmu Allah Subhanahu wa taala. Contohan ku urang jadikeun mauidho keur urang bahwa urang bisa seperti itu. Kebahagiaan yang kita raih bukan tentang rumah yang mewah, orang tua sukses lain anakna gelarna ngaderet teu masalah sakola mah teu nanaon kuliah mah teu nanaon gelarna loba mah nu penting mah agamana pinuh keimanana kuat ilmu agamana tetep eta karak hebatna. Maka mudah-mudahan orang dieu bagja selamat dunia akhirat amin. Oke doakeun mudah-mudahan Bapak Mukhlis aya di alam barzah sing dihampura dosa-dosana sing diterima iman Islamna dicaangkeun dilegakeun di alam barzakhna menang ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Haju bulan Ramadan ieu mudah-mudahan puasa urang diterima, tarawih urang diterima, pembacaan urang diterima, salat-salat urang kabeh diterima, sedekah urang diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ajirna minan nar ya mujir ya mujir ya mujir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sakitu bae nu kapiatur hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu Allahumma bi fadli syahri Ramadan wa bi karamati syahri Ramadan maziyati syahri Ramadan faghfir lana ya Allah wa li Muhammad Abang Mukhlis bin
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal ya karim.